hukum dagunana kudu sangsara unggul. Ay bangsat hayam diduruk, bangsat motor dipaehan, ay bangsat duit nagara daerah tak anjing geus sia. Hey, hidup. Hidup sujang. Amarta ancur poye. Hidup negara Jambu Lima. Hidup. Oh, pada ngalah tutut merenya. Tuh, cek ayo ogenya. Kamana we ka rajik. Bina-bina teh hayu. Ulah anu tinggalan kabeh pasukan khusus urang init ka Amarta. Mangga. Ini sare, mangga. Ini. Tuh. Ya, pas. Betul kabelen terang gitu. Mun aing mah nying. Sia anu ngadupa ka aing. Sia anu ngamak belagung. Hei. Nah si teh monyet meni reuwas. Eta teh dunungan belagung. Eta teh dunungan. Nah ari dunungan salah rek diantep. Nah ari pamimpin salah rek diantep. Manehna anu ngadupa ka aing, manehna anu ngamak. Nah, ieu hukum teh gunana keur nu leutik unggul. Nah, hukum teh gunana keur sangsara unggul. Ay bangsat hayam diduruk, bangsat motor dipaehan, ay bangsat duit nagara daerah tak anjing geus sia. Hey, hidup. Hidup sujang. Motor dikeprokan ay bali capati. Eh, ngadukung. Hey, ngadukung. Eta teh batur teh ngadukung, belegung. Setuju, tetep. Tara rayang teh ieu. Batur mah ayeuna ngahajan ngan dukungan hayang jadi kepala daerah. Mana teh hayang jadi kepala daerah? Teu hararayang teuing. Belegung sia mah. Sia nu belegung. Naha? Nanyakeun belegung. Lamun aing nyalonkeun jadi kepala daerah? Heeh. Pek pikir ku sia. Naon? Rek saha nu milihna ka aing? Aduh. Tong boro-boro jadi kepala daerah, baheula we aing nyalonkeun jadi RT di Cikakak. Pamajikan aing jeung anak aing teu milih aing. Aya geus nu milih nu gelo ka aing mah. Itu geus nu gelo ngamana menang mandian heula. Heeh. Ayo ini sare. Ayo. Akbar. Oh. Padahal ngalah tutut mah ulah abring-abringan. Sorangan ge. Padahal tutut mah teu kedah dikepung. Tinggal nyomotan, tinggal nyomotan Gusti ieu jelema geus garelo. Ya Allah ya Tuhan kami. Lindungilah tutut. Dari abring-abringan orang-orangan Gusti. Aduh, aku jadi membingungkan. Ke mana mencari tutut? Ya Allah ya Tuhan kami. Oh, tutut. Mudah-mudahan anjeun salamet dunya akhirat. Dinoakeun tutut. Alet ngeungkeuy ngabanalet kemat-kemat nyatang pinang. Aletan saking nagara Jamu Dwipa ngajujug nagara Amarta. Hayu batur ngeungkeuy. Anu barara enggak ari kurunyung jawa gagaro we ieu mah wa uti nya mudah ngarakeun ramane
kamari maka halodoan taramani merenite teh. Iris teh merenite. Hei, kade ah. Darara mang sadayana. Aya pangesto kulan. Aya pangesto kulan. Nuhun dari damang ma. Dupi salira kumaha damang. Cekak. Beres. Bade angkat kemana ieu teh kulan? Ka nagara Amarta. Duh, dupi maksadna? Dek dijajah nagara Amarta. Olah, eta geuning. Alah. Duh. Bidoana ku sararea-nya. Amarta beunang ku aing. Amin kula. Sabab lamun Amarta beunang ku nagara kaula, kaula bakal jadi naik pangkat jadi menteri kehutanan. Wah, hebat. Jabatan anyar. Di desa Cikakak teh ha ieu teh nya. Kecamatan Banjarharjo Kabupaten Brebes. Brebes teh kula. Jawa Tengah. Kupokana pangersana Bapak Dria Wahana, Bapak Kepala Desa. Ganteng ngorake nih ongko. Tegas, tegas berwibawa. Kudu kitu pemimpin. Ya sae ulah. Geus 8 tahun ngajabatna, mudah-mudahan cing panjang jabatanana. Amin. Ya Bapak Lurah teh. Cing leuwihnya ka masyarakat. Amin. Amin. Masjid ugi kamegah kieu. Dina raraga tasyakuran bumian hajat desa Cikakak. Leres. Nya. Heeh. Kawitna mah bade almarhum cenah di dieu. Heuh, dalah dikumaha day umur mah tentu apanya. Leres. Nya, urang laksanakeun neh. Nu penting mah tigiri harja. Nya. Sae. Heeh. Ulah ditagih ku Alif di pentak ku Dewata. Nya. Dipungkas ku Rajah Pamuna. Sae ulah ulah sungguh cirungan anu awon catang supaan anu awonnya. Hae. Kawuwuh ku Bapak Camat Jakaria. Aya. Bapak Sekcam Ibu Hadiah SH. Bapak Warsudi anggota Dewan DPRD Kabupaten Brebes. Sumping. Nuhun. Bapak Syahrukan, Syahrukan. Hey. Syahrudi. Aya. Bapak Sekdes mah laras. Bapak Haji Taryub. Taryubi. Oh, cantamat. Bika dituntut. Bapak Haji Taryub Bi. Atau Bapak Haji Carsam Miharja. Bapak Wahid. Bapak Haji Tarsim Ketua Panitia. Aya. Bapak Dayo. Laras. Bapak Agus Setiawan. Ibu Isah. Bapak Yunus. Bapak Tatang Sutan Diono DKM Masjid Al Istiqomah. Laras. Atu pangarsana Al Ustad Bapak Ustad Khairul Anam Imam Masjid Pengasuh Irma. Alhamdulillah. Masjid Anegleng. Laras. Mudah-mudahan anu ngalebetanna langkung Aneglengnya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Payuyud Buser aya. Bapak Guru Ono atau aya. Tumping. Atau ketua naon ieu perkumpulan penggemar Giri Harja Tilu Korwil Cirebon Timur. Sumping. Bapak Waroi Santosa. Laras. Ketua na. Laras. Sekretarisna Bapak Guru Adung Guru SD. Ya, atau bendahara Bapak Atta Jumiarta Dinas Cipta Karya. Alhamdulillah. Mintunan Kang. Iya, alhamdulillah ya. Nuhun. Nonton hempak merbayak sanya. Sono kana wayang. Sono panginten kana wayang golek. Cacak urang Jawa Tengah. Tapi da angere da nyuna nya. Da wayang memilik sararea. Kaul ah. Ka urang dieu ka urang Cikakak ah. Sae mangga ulah. Ka urang cenah iki. Nah singkil aduh. Tawas. Gawe seni lagi. Najan, najan mah lupa tong-tongan.
Dicengkrak aja. Makhluk mana ku mau ajragan bari mabok. Mabok teh diharamkeun ku agama, ku nagara teu meunang. Larang. Batur mah hayang cageur deur ngageringan maneh. Balaga. Hayang katangar ku Bapa Kades, Bapa Dria. Balaga. Hayang katangar ku Bapa Camat. Laras. Balaga. Goblok. Tapi ada goreng ngejeng dulu dia. Ayo siap kurang ajar. Ampihkan ka itu. Leles tu ur aji. Kangkos kirang boli. Mamukin tolongan. Lamun kersana terantang kali kapangeran ayam tetara menang musibah takara eling bertobat mayur pusat eling Bapa Kades Dria tetapi isu kuyung sering uyung menwingi sering kaimpi kenangan isu kuyung sering uyung menwingi sering kaimpi
jamu alas jamu naik kuning. Sahan jamu-jamu teh bos je. Si unik doi. Wis lawas ketemu maning, payuyut pusing. Jamu alas palimanan we jewo ngecik kakak toba jamu alas palimanan wis lawas kulo kedang bapak camat Jakarta basah rudi kulo kedang. Mundur ke dia wang wanan gineka dia lengeran Yupi potole cilik la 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 toba kania ya wong nono manaku lamun ditinggal balik pawar sudi Pak Haji Sarsa Pak Wahid. Tiba-tiba balung-balung langka dagingnya ari wong ditulung-tulung langa kailingi payuyud pusat langkah lingin, langkah lingin, langkah.
di anu bager bayar bayar laguna eta pong orang mah bapak camat Jakaria di luhur gunung arisa ngedi eta saung di saung di magan saung di hana samung pakulingan ya sepi papatetan samya murad lampahe pun nyaletan saking nagara Jamul Dwipa. Iya nggih. Tacarios di nagara Amarta. Di kampung Tumaritis Desa Kenal Gorowong. Panganyrekanana hiji sepuh nu parantos kasipuh ku pangaweruh. Kaasah ku pangabisa ka patri ku pangarti. Sinyatane isabda palon lurah Semar Badranaya. Wari kula warga Semar teh nuju rengating penggalih nuju sedih prihatin umargi anu tadina kula warga Semar teh pada mikah hormat pada ngajen kutatangana nanging kiwari kula warga Semar jadi omongan anu awon malahan seueur tatangga-tatangga anu ngagorengkeun kayeuh kula warga Semar Badranaya itu ujaring carita malahan aya wae tatangga anu ngadak-ngadak pinah ti Tumaritis alim saampar sareng ilurah Semar Badranaya umargi ieu kajadian teh kulantaran aya sabab musababna nyaeta putra Semar anu nomor 2 nyaeta Dawala anu ngadak-ngadak unggah adat jadi robah adatna itu ku jaring carita anu tadina ieu Dawala teh nyaeta jami anu wijaksana sopan santun ramah tamah tawadu kasebatna nanging kiwari ieu Dawala jadi jalma anu teu kaopan teu payaan teu kaop kasinggung gampang ngamuk
teu sakedik tatangga-tatangga anu kasinggung kulantaran ieu dawala mineng ngamuk di kampung Tumaritis. Kebon sampeu diacak-acak, kebon bonteng diawut-awut, kebon bawang dirabutan, kebon suuk dirabutan. Hayam-hayam dikencar-kencarkeun. Uyeu dawala. Atuh ieu Semar Badranaya rengating penggalih ku ayana ieu dawala jadi unghada. Lalu mampah Semar Badranaya. Jang kulan wa asa dipopokan kokotor aing ku si dawala deuleuh lucu. Dah, nah kumaha teh akangna teh wa? Unggah adat langlang lingling jadi jaman teu eling si dawala ucu. Dah, nah kamukan teu pukuh teu kaop aya kebon bonteng diacak-acak. Beuh, nah kitu. Jagong pararotong. Dah. Ditarajongan diamuk deuleuh ucu. Nah aku naon akangna eta wa? Tangga suuk diawut-awut. Beuh. Kebon bawang digalai. Aduh. Ayana, anak aing ku naon jadi kitu ayana? Duh. Ararane wa. Saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan kurunyung taun. Dah kumaha teh wa? Sok mineng ka Bandungan. Sanajan manusa ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karep hanteu reureuh-reureuh. Raras. Angin kadar tinu kawasa nu bakal kasorang jeung karanapan. Laras. Saperti anu karanapan ku wa ucu. Nah kumaha wa teh ayeuna teh kulan? Heeh, lain agul ku payung butut wa teh ucu. Dah, kumaha teh? Tadi nama kulawarga wa teh estuning dipika hormat. Ih, laras wa. Estuning jadi kulawarga tuladan. Laras kulan. Sakinah mawadah warohmah teh cenah aya di kulawarga wa. Duh, danya atuh wa. Tapi ayeuna mah eta teh ngan saukur tinggal ngaranna ucu. Dah. Nah kumaha teh? Lir ibarat halodo sataun lantis ku hujan sapoe. Duh. Laras.